warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi fi lailatin mubarakah minal masjidil harami alladzi akramahu wa zayyanahu Allah ta'ala bil ka'batil mukarramah hatta wasala ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Al-ayat. Manane wallahu a'lam wa rasuluhu bi haqiqatil murad bi haqiqatil ibadah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man tamassaka bi sunnati 'inda fasadi ummati falahu ajru mi'ati syahidin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada rawil raqiqi salatan tarzuquna biha min ahli taufiq wa tuballighuna bihal hudura ilal baitil atiq wa ziyarata qabrihi wa Abi Bakr Siddiq wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudimuka adyanana wa abdanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa talamidana wa talamidatina wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanabika wa amanika wa iyadika wa jiwarika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi'ainin wa tibagin wa min syarri kulli syarrin innaka ala kulli syai'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana bi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadhan wa hasil maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hadratul Mukarram wal Muhtaram, para alimul ulama, para kiai, para ajengan, para muallimin, para ustaz, bil khusus al-mukarramun, guru-guru urang sadayana nu dina ieu waqit sadayana nampak hadir, khusus kasepuhan urang selaku pribumi di dieu anu pangapunten saksanaos tetiasa disebatan wasta hiji-hijina ku disimkuring untuk ngirangi rasa hormat disimkuring kamarantengan lupa mudah-mudahan salamina kasepuhan urang guru-guru urang aya dina kamuliaan Allah subhanahu wa ta'ala. Segenap aparatur pemerintah baik sipil dan nabi militer nu sami hadir na ieu waktos. Alhamdulillah Bapak Kepala Desa ku anjeun parantos tiasa nampak hadir. Segenap panitia penyelenggara ieu peringatan Hari Besar Islam Sinoreng jajaranana, para tokoh masyarakat, tokoh terkemuka, tokoh pemuda, bil khusus urang sadaya ngumpul di ieu patempatan anu sadaya nabi disimkuring sangat dipiga hormat oge mudah-mudahan urang sadaya aya dina kamuliaan Allah subhanahu wa ta'ala. Tipayun puji sitra syukur urang sami-sami sanggakeun ka Allah anu Maha Ghafur. Dahilap shalawat wa salam mugi asa goblegna salawasna saestuna dilimpahkeun ka baginda junjunan alam yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina ieu urang sadayana di antawis umat Rasulullah parantos tiasa ngumpul ngariung bongkok ngaronyok hepak merbayaksa dina ieu tempat anu mulia. Dina raga ngalaksanakeun kewajiban kangge urang sadayana yang telah ilmu melalui hiji acara nu ageng tur agung yang dimemotkeun di Isra Sinoreng dimemotkeun junjungan urang sadayana. Mudah-mudahan ngempelna urang di patempatan sing janten keur sabab Sinoreng lantaran dihampura dosa ku Allah
dijantankeun sabab sinareng lantaran urang tiasa lebet ka surga na Allah kalayan syafaat baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin anu sami hadir ti payun ti Simkuring sadrajan ngalajengkeun kana sakumaha nu dipimaksa dina wengi ayeuna saalit-aliteun manawi tiasa oge manawi aya manfaatna bil khusus ka sadayana anu hadir Simkuring sejak nyuhunkeun heula dihapunten dina sabulayaning kaalfaan zahir batin dunia rauf akhiratna. Kumaha kinten-kinten nu hadir bade ngahapunten. Alhamdulillah. Ngan murid pangapunten pilih aya nu naros kunaon ja ngomong ge ka karakter ngaji ge ting kecuseun ting henteu make menta hampura ti heula. Alhamdulillah Simkuring memang tadi diuningakeun kawi di daerah Cibuntu Pak di Tegarul Main cek bahasa urang di mangurun Simkuring mah urang lepis leuweung pisan sehingga kamari kirang langkung sabaraha dina kapengker kasepuhan dongkap ka itu tiba ukur dikir nya kasepuhan ningali jalan ka hebat mun ti Ciawi ka Jakarta mah tol Jagorawa tiba bagan ka Cibuntu mah tah tol Jagorawa. Hadirin anu sami hadir Simkuring inen nyuhunkeun dihapunten teu aya sanes wirehing maklum Simkuring mah urang kampung nu sok rada bingung kasepuhan upanten di piwarang nyarios di daerah kieu teh nu kirang patos apal teh bahasana sabab mungkin sinareng yakin bahasa urang ieu benten sareng bahasa urang lumur Simkuring. Bahasa urang dieu mah tadi pas abdi dongkap kareuneuh kana copil geunah merenah teu meunah kareuneuh teh benten sareng bahasa urang lumur abdi gohal garihal kasar teu geunah kana ceuli mata keracun dai ceuli. Pangapunten dari Simkuring mah kasepuhan tos teu aneh anjing jeung bagong teh saojek karasep deui di ditu mah. Padak pangapunten sanes Simkuring nyarios moal disaring insyaallah satiasa mah bade disaring ngeun bisi aya nu ngajo teu kasaring cek bahasa urang dieu mah kasar cek bahasa urang dieu mah gohal cek bahasa urang dieu mah garihal kadituna nu cariosan Simkuring aya nanggung kapentung nanggung kabarendong nanggung nyar ka teungar nu nyarane KTK kasadayana ulah kirang-kirang ngapunten demi Allah sanes timbul tina hate Simkuring nu hiji sareng ewa tapi mungkin adat sareng kebiasaan bahasa urang ditu mah benten sareng bahasa urang dieu. Oge dina ieu waktu Simkuring hoyong ngiring sami-sami ngadeudeu doana ieu mah urang kumkeun we kasadayana mudah-mudahan doa nu parantos diikrarkeun ti kawit ieu acara dikawitan dugi ka neme guru urang sadayana ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an nu mana upanten ku urang dititenan kandunganana sebahagianana adalah doa. Mudah-mudahan sadayana ieu doa sing ayeuna ijabahna Allah Subhanahu wa taala. Guru-guru urang para kiai, para ajengan, para pejuang Islam mau bernangurkeun agama Islam mudah-mudahan ku Allah sing dipaoskeun yuswana panjang bari barokah seueur milik rezeki halal bari barokah teuing tina balahi dunya oge balahi akhiratna oge ulah wae dimaokeun lamun teu acan aya gentosna upanten teh mah kedah dipuluh ka jalur rumah kawasan mugi asing husnul khatimah. Oge urang sadayana nu hadir di ieu patempatan dikawin aparatur pemerintah tumudugi ka urang sadayana sebagai warga masyarakatna mugia kubarokahna sasi Rajab anu mulia barokahna jeriungan urang sing kabulaturan ku rahmat barokah hidayah Allah Subhanahu wa taala bila mana ngantung di alam dunia sing tiasa lebat kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Hadirin anu sami hadir lamun nyarioskeun masalah Isra Mi'raj memang Isra Mi'raj adalah satu hal yang sangat istimewa yang Allah berikan kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Simkuring ngaraos bingah ngaraos regreg wirehing di Indonesia khususna tos janten adat sinareng kabiasaan bila mana datang bulan Mulud rame tiap kampung tiap lemur ngayakeun muludan bila mana dongkap sasi Rajab rame ngayakeun peringatan Rajaban. Mudah-mudahan ieu tawis kadeudeuh tanda tanya cinta urang ka Kangjeng Rasul oge mudah-mudahan urang sing diangkeun janten umat Kangjeng Rasul amin. Tapi hapunten 1000 kali hapunten di bagian Kabupaten Sukabumi yang lain bila mana aya acara peringatan Maulidan bila mana aya acara peringatan Rajaban
alit zaman kiwari aya nu tersebut kana muludan, aya nu tersebut kana rajaban, ngomongna bid'ah we jeung si eta mah. Tapi insyaallah di moal aya nu pinanya amin. Ya Allah ya Rabbal. Dan jeung si eta mah naon-naon oge bid'ah, muludan bid'ah, barhaba bid'ah, tahlil bid'ah, manakib bid'ah, nepi ka rajaban jeung muludan oge dibid'ahkeun. Tong aneh. Naon sababna di lemur abdi Kang Haji Ahyar seueur bari memang lain jelema bodoh disebutkeun ku sim kuring jelema na jelema pinter ngeun pinterna make teuing jadi pinter teuing kunaon make disebutkeun pinter teuing da abdi apal modalna di lemur abdi mah masantren henteu bisaeun maca kitab kuning henteu wani-wani weh ngaluarkeun fatwa dina agama nya di mana atuh masantrena masantrena mah tina pondok pesantren Al-Mughiliyah kitabna kitab Al-Yutubiyah. Jadi ningali dina Google ningali dina YouTube keterangan agama na YouTube can beres kuota kabul iman muter akhirna teu angeus keteranganana wani dipatwakeun ka masyarakat akhirna fatwana eueuh beda diibaratkeun cara urang ngadahar sampel geus mogol keur di daharna manggona ngeun geus jadi hitutna reungit oge modal titipna di dia seluruh para santri para kiai masih kena ngahiji binga amal wa tasutala dari simkuring maloba nu kitu matak dia zaman kieu mah jadi ustaz gampang di abdi mah kasubuhan nu kitu teh disebutna ustaz sayap punten sanes abdi ningna menyepelekan ayeuna kan ustaz na sanes da apal maka kalau abdi mah disebutna ustaz sayap ta simkuring rek bebeujeuh ngalawan nu kitu mah ngalawan ustaz sayap malah teu kudu make dalil balikeun we omonganana naon sabab argumen maranehanana kadang-kadang kita pakai keterangan yang tiba ukur memakai akal. Contoh kantos ka abdi aya dongkap ta ustaz sayap teh naroskeun ustaz bulan abdi cenah hoyong bertukar pikiran cukuring mau main kunaonnya aku bertukar pikiran pasti ada we kudu dibulah tukerkeun di rumah nih sanes kitu cenah maksudna ustaz kurang bertukar pendapat oh boleh Ustaz, abdi gaduh hiji masalah tapi ieu cing meunang pamasihan si guru abdi. Naon? Ceuk guru abdi saha guru maneh? Apa nama ya? Heulah mah maneh bae bae. Ceuk guru abdi uluk salam kanu maot teu nepi. Oh kitu? Mohon. Jadi ceuk guru ente mah uluk salam kanu maot teh teu nepi ya. Ceuk guru kaula mah ceuk guru abdi mah uluk salam kanu maot teu dugi. Padahal urang mah diuningakeun manawi telepat ku guru-guru urang ti Kanjeng Rasul dituna lamun anjeun rumasa jadi umat kami ulah jadi manusia numpang bedegong-bedegongna saha manusia numpang bedegong-bedegongna teh tak ngalah ngaliwat ka kuburan liwat we teureun heula di eta kuburan maka eta umat kami pang bedegong-bedegongna sabab saur Kanjeng Rasul mun urang mung disebutkeun jelema nu pang bedegongna umat Kanjeng Rasul bila mana ngalangkung kuburan liren heula payunan kuburan pasallimu ala ahlihim uluk salam ka ahli kubur ngeun peda syaratna uluk salam ka ahli kubur mah hiji naon ulah hayang ditemalan naon lu borangan ieu ulah hayang ditemani ulah kieu bedegong semua uluk salaman buahi teu malam kumaha lamun brahi da ieu makana ulah bijil pocong bener modal orang ieu oh gitu ya mohon jadi cek guru mana mah uluk salam ka doa teu nepi ya cing kuring rek nanya maneh masuk salat masuk tuluy dina salat sok aya tahiyat panlin tahiyat teh hiji dua kali tahiyat awal tahiyat akhir cing kuring rek nanya nah bacaan tahiyat anjeun aya kalimat ieu teu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh cek manehna aya awayana engke bila mana maneh salat tak kalah tahiyat eta kalimah tong dibaca kurang make tong dibaca pokona tong dibaca urang moal euceuk salat uing pancet maneh tadi uluk salam ka maot tetapi sok artikeun eta kalimah assalamu alayka salamatan alaika pikeun anjeun ayyuhan nabiyyu pang hebat-hebatan nabi punten nabi nu dimaksud dirinya adalah Nabi Muhammad sedangkan baginda Kanjeng Rasul era tos nyenturkeun maka
percuma uluk salam kadopai cek maneh tenepi eta kalimah pelebah tahiyat ku maneh tong dibaca dan konsekuensina saneneng salat siang moal eceu cek maneh teh heueuh tapi nya heueuh da aya menang mikir orangnya deui Ustaz naon rek nanya deui hayo mumpung dewek daek malan ari Allah cenah nyieun iblis Ustaz tina naon tina seuneu tuluy iblis sok nyasarkeun jelema supaya milu jeung manehanana berarti lamun iblis nyasarkeun jelema iblis jadi pangeusi neraka memang presentasi subal Al-Qur'an bahwa iblis bakal jadi pangeusi neraka plus jeung nu milu jeung eta iblis mun kuring mah teu ngarti naon heupan iblis tina seuneu neraka ge tina seuneu meureun eta iblis moal panas di dulu ku seuneu mun nya seuneu cek logika heupan meureun iblis tina seuneu diguruk ku naon ku neraka ge tina seuneu logika mah memang moal mungkin seuneu kudu panas diguruk ku seuneu kuring mun ente butuh jawaban ka ieu nyamperkeun eta jalmi ka deukeut kuring begitu ge diruk teuing atau leuwih cabok Ustaz kalahkeun nyabok pan eta jawaban dewek jeung Ustaz lain jawaban eta mah kekerasan nyabok heueuh ngan nyabok kuring jawaban kana pertanyaan maneh jawaban naon kuring teu ngarti pancen maneh tadi iblis nu dijieun ku Allah tina seuneu moal mungkin panaseun di dulu ku neraka nu dijieun tina seuneu sabab moal mungkin seuneu panaseun di dulu ku seuneu kuring rek nanya hakikatna ente dijieun ku Allah tina naon tina taneuh ari kuring tina naon tina taneuh geuning ente nu dijieun ku Allah tina taneuh ditabok ku kuring nu dijieun tina taneuh nyeri tapi heueuh ceuk manehna teh Ustaz hiji deui rek nanya boleh Ustaz lamun Ustaz hukuman hiji perkara landasan hukum tina sabaraha perkara kuring dina opat da urang mah meureun ahli sunnah wal jamaah mimiti dina Quran upan teu aya dina Quran dina hadis upan teu aya dina hadis dina ijma konsensus ulama kesepakatan para alim ulama mun teu aya dina ijma ulama lumpatkeun kana kias naon kias mun teu salah kias nyarupakeun hukum hiji perkara kana hukum perkara anu sedir imma lebih berat imma sarua imma lebih hampar mun teu salah gitu sudah cenah ge Ustaz tanggal hukuman perkara loba-loba teuing cukup ku Quran jeung hadis oke tapi dewek imah ngajawabna kudu make praktek ceuk si kuring kapul bojog beb ka dieu aya naon pangenakeun kopi 2 gelas hiji sendok hiji cai we na termos anu panas mangga sok ngopi cedak Kang sok siap daguan urang ngopi bareng pamajikan si kuring nganterkeun termos tuluy kopi 2 gelas hiji sendok hiji gelas jeung sendok kusing kuring dicadak kopi suwehkeun hiji kusing kuring tuluy bahekeun kana gelas saduh kuci panas kucek cekelan kusing kuring eta gelas cek eta jalma Ustaz mana gelas da kuing tah ieu jawaban dewek jawaban kumaha Ustaz teu ngarti pan tadi ente nanyakeun lamun Ustaz ngahukuman perkara ditingali atau jadi landasan hukum sabaraha hiji sisi kuring opat Quran hadis ijma jeung kias jadi kuring mah lamun cara ngopi teh mah perangkatna geus aya cipanasna aya kopina aya gelasna aya sendokna aya ngahiji tinggal ngadaguan tiis diinum mantap diumpamakeun di sim kuring punten ieu cipanas diumpamakeun Al-Qur'an ieu kopi diumpamakeun hadis ieu si gelas diumpamakeun ijma ulama tuluy ieu sendok diumpamakeun kias mun ngopi kumpul perangkatna kabeh kuring tinggal nuan tiis tinggal minum geunah jadi kuring mah make opat teh tinggal tinggal make boga mikir ngeun ari maneh mah tadi ngomong cukup ku Quran jeung hadis eta teh eueuh bedana mun ngopi teh mah kopi nasuwekeun asupkeun kana sumut maneh banjur sumut ente kuci panas mot-mot jadi gas tadi Pak mata sok sing goreng bebeujeuh keun wae batur nu tersebut masa bodoh teh deui tapi urang mah tuturkeun para kiai tuturkeun para ajengan tuturkeun para habaib bahwa mereka pun sok ngayakeun peringatan-peringatan nuju manehna dibinahkeun mata mudah-mudahan ku ngalaksanakeun ieu peringatan urang sia diangkat dan umat kami Rasul amin ya Allah ya Rabbal tuluy lamun nyarioskeun di suami lain bener teu lila salasna mah Kanjeng Rasul dina hiji wengi aya nyebatkeun wengian kaping 27 aya nyebatkeun wengian kaping 28 aya nyebatkeun wengian kaping 28 kadokapan dua malaikat nuju bobo di bumi nah Kanjeng Rasul digugahkeun dicanda ka Masjidil Haram satelah lebat ka Masjidil Haram Kanjeng Rasul digorerkeun heula cakap sumur jam-jam
tuluy dadana Kangjeng Rasul dibedah dugi kana bedelna dicana we hatena Kangjeng Rasul diwasuh ku cai penang nyerap di sumur jam-jam terus diwasuh dilebetkeun deui ka darah Kangjeng Rasul tidinya malaikat gadungan dada Kangjeng Rasul tapi kana bedelna rata deui taya gelas operasi lain saya tidinya Kangjeng Rasul abdas lain saya abdas Kangjeng Rasul lompat ka masjid terus diantos ku para malaikat Kangjeng Rasul ngalaksanakeun salat sunat terus itu koronyo we hiji makhluk meunang enak di surga buruk marana Kangjeng Rasul lupa buruk belecat we ka Masjidil Aqsa nu aya di Palestina tidinya Kangjeng Rasul terus diantos ku para malaikat terus Kangjeng Rasul ngatepan deui koronyo taraje ti langit Kangjeng Rasul nete kareta taraje sanes Kangjeng Rasul anu naek ka luhur tapi taraje harekatna nu dibedol ku Allah Subhanahu wa taala dugi ka langit ka hiji ka dua ka tilu ka opat ka lima ka genep ka tujuh ka ituna ka aras rob koba ka usain au adna patepang saran Allah uih deui ka bumi di kota Mekah hasilna nyanak salat nu 5 waktu raja pan sakitu beres tugas abdi atos kami dileuwih jadi kalau berbisa Isra Mi'raj memang hanya sampetinya tapi ningali urang nilai historisna hiji Kangjeng Rasul sadaacan ngalaksanakeun Isra Mi'raj teh anjeunna ngalaksanakeun heula abdas ternyata ditaliti ku sim kuring dina bab fadailul amal nu kadang-kadang kurang nepi ka wayah kiwari can pati apal ternyata kunaon salat make dimimitian ku wudu kunaon Kangjeng Rasul sadaacan perjalanan Isra Mi'raj kawitna wudu heula sabab ternyata geuning dina abdas seueur fadilah duka cida pisan seueurna yang sampai saat sekarang kurang can patos apal mana sok berapa bae we saware tina barokah wudu mata wudu dimimitian sadaacan salat sok wudu heula Kangjeng Rasul sadaacan Isra Mi'raj wudu heula ternyata tina barokah wudu ageung salah sawiosna saur Kangjeng Rasul mana betelepat al wudu qoblal akli yamnamul faqro sing saha-saha jelema samemeh dahar wudu heula maka eta manusia hidupna ku Allah bakal ditolak tina kapakiran maka kabeh nanya kanu hadir jawab ku sararea sing jujur cing ari urang dieu memeh dahar sok wudu heula tara bener tuh barang sakit bener tara ieu teh hektari kita belum ke era kayak urang ulah waka ngomongkeun memeh dahar wudu kadang-kadang pak urang balik di pasar balik di kebun balik di sawah datang ka imah ditinggali sangu haneut laukna haneut sambal aja kene lauk asin siap kadang-kadang keus sebuah akibat lapar nepi ka poho maca bismillah acan maka di Rasul mau didakeun mun aya manusia ngaku jadi umat kami memeh dahar jeung minumna teu maca bismillah heula maka pada hakikatna nu didahar ka umat kami lain kadaharan tapi utah setan. Halo ayat udah harus kasih gurih kunaon kira-kira itu sudah kata jelema maka gitu utang aneh padahal orang kudu atuh adalah makhluk ku Allah ngaran jalmi sebab jalmi mah beda jeung makhluk Allah anu sanes salah sawios contoh gerayu urang ngakurkeun we saur pun guru lamun maneh rek ngakurkeun jelema tong hese-hese jeung nu sok dipiarana we jeung naon jeung doma jadi urang teh ada dulu nisan jeung doma teh menaya bedana kumaha Allah nyiptakeun doma mah tiba guru dibere nafsu teu dibere akal tapi Allah nyiptakeun urang-urang mah akal dibere nafsu dibere tapi abdi ningali kaayaan manusia zaman kiwari teu ari jadi doma mah mentindak tanduk laku lampah manusia zaman kiwari loba nu kos sok bantuan kuring 1000 surat aja jadi jangan zaman kiwari teh loba nu akhlakna kos urang buktikan seueur urang ngiru ke doma seueur cing lamun doma rek dikaluarkeun di kanan doma sok buluk salam tara lamun rek diampikeun di ka kanan doma sok buluk salam tara lamun doma memeh nyatu doma sok maca bismillah tara lamun doma beres nyatu doma sok maca alhamdulillah tara cing ari ibu jeung bapak tadi barang keluar ti imah nutukeun panto alus tujuan maka direk tolak ilmu barang nutukeun panto tadi buluk salam henteu dari dieu di doma teh gari balik di pasar di kebun di sawah urang di datang ka imah loba nu uluk salam loba nu teu bahkan bieu panitia nyiapkeun heula dahar di ditu cing kuring rek nanya memeh dahar kana eta sangu memeh nginum kana gelas tadi maca bismillah heula henteu dong mah
matak paingan atuh paingan kunaon hirup kurang berkah padahal keberkahan disimpen ku Allah dina wudu salah sahiji namun hayang hirup berkah sateu acan urang dahar abdas heula hiji dua tina barokah wudu paingan atuh paingan wudu disimpen sateu acan salat bahkan Kangjeng Rasul Isra Mi'raj sateu acan wudu nu kaduana saur Kangjeng Rasul lamun aya umat kami sateu acan bobo abdas heula maka tatkala gugah tina bobo eta umat kami bakal boga fadilah sapertos jalmi nu bunga haji jeung umroh bari mabrur makbul ditarima ku Allah Subhanahu wa taala mata kuring rek nanya kana hadir jawab ku sareng sing tarik sing jujur ari urang ieu mene sare sok wudu heula tara palingan mimpi lagi beli bagong itu punten ibu ayah ibu abdi bade naros bu jawab bu hari ibu-ibu urang dia memesare sok wudu heula tara bu kadang-kadang mun keur eling kosong mun keur teu eling mah tara ngan lamun dihitung-hitung loba eling loba teu elingna wah kedan teh di lembur abdi mah ibu-ibu sateu acan bobo teh lain wudu naon atuh make pelembab tuh seri-seri di jero make pemutih da beungeut tapi nu kolot teu loba teuing we pare halis we kahepos ku kompor gas punten bu cantik itu relatif bukan karena balutan kosmetik tapi basuhlah muka dengan air wudu itu cantik yang hakiki sok lalaki urang dieu bapak-bapakna para pemudana cing laki-lakina urang dieu anu urang dieu mene sare sok wudu heula tara udun we urang mah udun bener jika mulik bok eta di imah pinu kuasa wudu teu hipar eta imah mene sare mulut keur rokok reuk mata sare rokok hulu keneh budak ngolor ke bibir jeding ka surut rokok punten sanes sim kuring nyarang ka ibu sateu acan bobo abdas sanes sim kuring nyarang ka bapak sateu acan bobo ngarokok ngan saena abdas heula bahkan saur baginda Kangjeng Rasul sanes dibawa pun abdas mungkul reng si abdas lebat ka kamar calik mayun ka kiblat angkatkeun dua dampal pandangan aoskeun Fatihah 7 wangsulan ayat kursi 7 wangsulan al-ikhlas 7 wangsulan al-falaq 7 wangsulan an-nas 7 wangsulan tiupkeun kana dampal pandangan usapkeun kana sadayana badan rebogo mastaka ka kaler sampean ka kidul nyanyiir cara mayit teu sareng kedongkeun di jero kubur Rasul meningakeun mun aya umat kami sateu acan bobo ngalaksanakeun kitu heula maka tatkala gugah tina bobo eta umat kami bakal boga fadilah kayaumin waladatu ummuh saperti murang kali nu meh dikaluarkeun tina rahim nu janten ibuna dina pada teu boga dosa mun memeh sare kitu heula cing kuring rek nanya kitu heula tara urang kitu heula tara mah kadang-kadang memeh molor teh kalahkeun nu TV lidah kana besi acok atawa nu naon pokona mah titip tah ya Allah ya Rabbana paingan atuh paingan urang mah hirup urang berkah matak sok hirup hayang berkah sateu acan urang bobo abdas heula paingan atuh wudu teh geuning disumputkeun loba barokah mana deui tilu upanten urang dititipan ku Allah gaduh murang kali saur Kangjeng Rasul punten abdi bade tumaros ari urang upanten dititipan ku Allah gaduh murang kali hari urang dia hayang boga budak soleh jeung solehah apakah hayang boga budak geblek jeung geblegah hayu atuh ngomong hayang soleh jeung solehah hayang geblek jeung geblegah amin mudah-mudahan urang kali urang saling ku Allah urang kali soleh jeung solehah amin mana carana mana ditelepan saur Kangjeng Rasul salah sahiji carana mun hayang ngabogaan budak soleh jeung solehah sateu acan bobo sareng pasangan masing-masing abdas heula osok bapak mun rek jeung si ibu kudu heula tara osok tara kacau ya bahkan saur Kangjeng Rasul diuningakeun lamun urang kabarengan masih kene ngora harapan hayang namahan deui budak ngan budak kurang hayang jadi budak anu soleh jeung solehah ternyata memeh bobo sareng aya aturanana aya etikana aya tata krama nu kedah dilaksanakeun mana saur Kangjeng Rasul idza dakhala ahadukum ila babil ahlikum urang sunahkeun we loba kiai era geus aya budak pilih ngir saur Kangjeng Rasul lamun salah saorang di antara maraneh kabeh kaum salaki karep hayang sare bareng jeung janten bojona ternyata aya aturanana aya tata kramana aya etikana komo lamun tujuanna hayang boga budak soleh jeung solehah nu nomor kahiji
hiji-hijina mun hayang boga budak soleh jeung soleha bila mana rek sare bareng tayangan waktu nu alus mun salaki jeung pamajikan rek sare bareng palebah waktu nu alus sare bareng antara salaki jeung pamajikan tongkoro jeung geus boga salaki jasa jeung pamajikan cacakan budangan jeung parawan kantos gua abdi taros neng ari salaki jeung pamajikan mun rek sare bareng nu alus malam naon malam jumaah dan naon hukumna sunat berarti berarti malam Sabtu kalau kulit mah wajib hukumna. Kalau pening saudara guna wajib mau bukir gitu. Jadi malam Jumat si bapak ini ke masjid berjamaah, ibu di imah siap-siap tumuan salaki ditepas. Begitu salaki balik cek salakina assalamualaikum waalaikumsalam keun ibu malam Jumaah mah salaki tong mangbukakeun panto ibu mah idit ka kamar tumuan salaki di kamar ceuk pamajikan omong ka dengeng sorakna ne malam tapi mangbukakeun panto inget oh malam Jumaah pasti bae mangbukakeun panto bukakeun deui ku bapa panto teh sorangan geus beres asup ka kana tutupkeun deui di mana atuh pamajikan teh di dapur kitu gegeroh tadi urut dahar meh magrib ditempok ka dapur ternyata bangunan keur TV ke tengah imah tempok ke tengah imah ternyata ceuk salakina oh ternyata bebek sudah menunggu di pembaringan anjir. Kumaha geus kitu sampurkeun kamar tempat pamajikan cicing langsung asup ustad ulah waka saur Kang di Rasul ketrokan panto kamar tempat pamajikan cicing bari uluk salam ceuk salakina assalamualaikum ya zaujati salam sayang untukmu ya dinda sayang anjir. Temalan tu pamajikan di jero cek pamajikan wa alaika salam ya zauji salam sayang untukmu hai kakanda sayang. Pamukakeun panto ku pamajikan sang laki-laki maju satu langkah di ambang pintu kusil panto kamar teh ku salaki lewatan salengkah ibu geuwat ku ibu tewak leungeun salaki cium dengan penuh kasih dan sayang sunat nyiumna henteu wajib nyiumna henteu naon atuh kode etik lamun rumah tangga hayang sakinah mawaddah warahmah kaituna ngabogaan tunan anu soleh jeung solehah biasakeun asup ka imah kaluarti imah asup ka kamar kaluarti kamar rek aya jelemaan rek jelemaan komo mun aya jelemaan sing laek uluk salam jeung sasalaman batak kuring rek nanya kasih bapak nu hadir jawab sing tarik sing kompak pak sapoe tadi sabaraha kali leungeun bapak dicium ku pamajikan barangkali sekali-kali pamajikan edan tapi kuring itu adalah tugas ibu kuring rek nanya ka ibu jawabnya bu sampai tadi si bapak balik di pasar di kebun di sawah datang ke imah uluk salam tuh ibu oh pengen edan kabeh atuh di karama titip ta ieu naon sababna yakti setiap orang tua pasti hayang ngabogaan budak anu soleh jeung solehah tapi maaf hayang boga budak soleh jeung solehah teu cukup ngan tiba ukur kuduan butuh ku pendidikan agama. Jadi dia seluruh para kiai, seluruh para ajengan, seluruh para pesantren, seluruh pendidikan agama mata sok urang dia hayang ngabogaan budak ngarti kana agama jadi budak anu soleh jeung solehah asupkeun ka pangajian sabapunten di Cibuntu mah abdi wani jeung tarik ngomong kieu lamun aya kolot ngaku hayang boga budak ngarti kana agama tapi budak mah teu diasupkeun ka pangajian teu diasupkeun ka pasantren nu kitu pantol laju pang goblok-goblokna kolot di Cibuntu mah wani jeung tarik ngomong kieu teh dieu mah teu wani ya benar yang di Cibuntu cek abi lamun aya kolot ngaku hayang boga budak ngarti kana agama tapi budak mah teu diasupkeun ka pangajian teu diasupkeun ka pasantren nu kitu pantol tol lagi pang goblok-goblokna kolot di pal di Cibuntu mah sim kuring wani ngomong kitu teh di dieu mah teu wani ieu mah betakeun mungkul naon margina demi Allah Pak sim kuring kasebutkeun cepat nu Ustaz alhamdulillah duwi ka ayeuna kasepuhan nembe dititipan gaduh urang kali teh 3 pamaget 2 istri hiji pangaduna yus pamaget yuswana 8 tahun nu kadua yus pamaget keneh yuswana 6 tahun nu katilu pangleutikna lain bungsu da bareuyeut keneh ayeuna ge yuswana 3 tahun demi Allah tiap beres salat penting baik salat sunat baik salat fardu abdi sok angkatkeun leungeun Gusti jadikeun ulang kali abdi soleh jeung solehah naon sababna sabab memang Pak lamun teu dibarengan kuduan zaman kiwari ningali pergaulan budak naudzubillah summa naudzubillah tak singgah ade salah saiki cara namun urang hayang ngabogaan budak soleh jeung solehah meme sare bareng jeung pamajikan sok wudu heula tidak kira Ustaz kuring mah geus jarang
naon sababna sabab kuring masuk ke luar kota sok naon kan ke luar kota teh usaha dagang bisnis saur Kangjeng Rasul mun urang jadi tukang dagang urang hayang dagang anu untung bisnis urang hayang bisnis anu untung ulah dagang jeung bisnis anu untung wayahna sateu acan urang dagang jeung bisnis wudu heula meh aya barokah nu paling penting supaya aya rem naon punten sabab jelema kafir ngomongna kieu lamun urang rek ngancurkeun akidah umat Islam memakai senjata secanggih apapun memakai peluru sebesar apapun niscaya kita tidak akan menang melawan umat Islam sebab umat Islam di Indonesia terbesar bukan hanya di Asia saalam dunia umat Islam panglobana di Indonesia mata keur ngancurkeun akidahna yuk urang asupkeun unsur riba kana muamalah umat Islam mata penting ayeuna kuring wani ngomong di dieu mun urang dieu teu daek ngaji ka kiai teu daek katanya ka ulama yakin 100% dina muamalahna bakal kakeunaan ku unsur riba yakin nabi mah nah cenah ge ustaz make mengponis kitu da urang nyeun contoh we lah geurah-geurahanan isuk-isuk urang pak ngahuleng kieu posisi koronya budak datang pak ka urang pak naon ujang rek sakola atuji ke rek sakola mah budak namprak bari ngomong jajan dan di Cibuntu mengarang budak teh irit sakola teu make duit teh jelema lapur teu maju di ditu mah ngaji oh sambil juga cek bapana akeh ya mah duit hayu sia mah tapi da anak urang budang urang teh ilit ka kamar mukakeun lomari nyopot dompet pas ditinggal dina dompet aya duit 20.000 ngacet bapak anak aduh duit 20.000 teh jang budak mah gede teuing da budak mah dibere duit gede ieu caleutik komo beak akhirna bapak anak keluar nyampeurkeun budakna bari ngomong jang naon pak dagoannya sakedeung bapak rek ka mana rek ka warung rek naon rek nu kurang duit mohon pak mangga punten ngarironan acis mah ka saha wae ge mangga ngeuni menjang contoh supaya gampang ka warung we ini urang teh ka warung punten di Cibuntu mah kusim kuring ditingali rata-ratana lain nukeran duit anu salah tapi praktekna nu teu bener ku akibat praktek teu bener teu saeutik loba inung loba bapak nu maraban riba ka anakna bari teu ngarasa eta pagawean teh riba umat ini ustaz dengan artinya orang pakai contoh lah punten bae saeureun para kiai mah sebenarnya umpama ieu meja tukang warung abdi nurek nukeran duit ieu duit 20.000 nurek ditukerkeun jeung ditukeran dikurang rata-rata henteu ari kabeh mangeun rata-rata na kieu geura hayu ceuk naon nukeran duit teu sabaraha 20.000 kana sabaraha kana 1.000-an bikeun we duit 20.000 nu urang teh ka tukang warung urang mah ngadapleun we kieu nunuan panukeran nu 20.000 ku tukang warung dicopot asupkeun kana laci kakarak tukang warung itu duit 1.000-an 20 lamar ceuk tukang warung ka urang kang ieu panukeranna ceuk urang bari dicopot nuhun ceuk pesakan jius ini pangapunten pamenang sing kuring ti para guru-guru kalakuan kitu patut riba mentelon melak di akhirat eta duit recehan dibikeun ka anak tak kolot dong maraban riba ka anakna sorangan Allah digulung euy halo raya kene balikan di Gusti kuring lepat terus saeureun para kiai ngabaraskeun nama saya teh meja ulunnya oh ieu meja umpama tukang abdi nurek nukeran duit ieu duit 20.000 nurek ditukeran dikurang rata-rata lolobana itu ari kabeh mah ngeun rata-rata kieu ceuk naon nukeran duit teu sabaraha 20.000 kana sabaraha kana 1.000-an bikeun duit urang 20.000 teh ka tukang warung urang mah kadapleun we kieu nemuan panukeran nu 20.000 ku tukang warung dicopot asupkeun kana laci ka tukang warung itu duit 1.000-an 20 lamar ceuk tukang warung ka urang kang ieu panukeranna ceuk urang bari dicopot nuhun ceuk pesakan jius we ieu pangapunten pamenang sim kuring ti para guru-guru cenah eta mah teu bener riba mentelon meulak di akhirat. Oh, di mana salahna Ustaz tadi teh lain ukuran duit anu salah tapi praktekna nu teu bener. Da kedahna mah manawi telopat kieu cenah.
cek naon nukeran duit sabaraha 20.000 teh mongkeun duit urang ka tukang warung geus dipercayaeun kana sabaraha kana 1.000-an duit urang nu 20.000 ulah waka dibikeun ka tukang warung cekel heula ku urang tukang warung sina ngitung duit 1.000-an 20 lamar itu geus nyekel ribuan 20 lamar urang nyekel 20.000 salamar sok da ceuk ulama eta mah omong nukeran duit tapi harkat martabatna cara jual beli anak pun cara jual beli kudu make ijab jeung qabul kieu kuduna cek urang nengakeun duit 20.000 salamar nampi duit 1.020 lamar cek tukang warung nampi duit 20.000 salamar nengakeun duit 1.020 lamar tah eta mah halal dan begitu disebut jual beli duit ya anak pun jual beli kudu make ijab jeung qabul mata kuring rek nanya kanu hadir jawab si kompak ari urang dieu mun nukeran duit sok make ijab jeung qabul tara duit recehan dibikin ke anak tak kalau jeblek ngelaban riba ke anaknya sorangan bahkan orang mah kadang-kadang sahur guru-guru orang sok loba cilaka teh ku bahasa leres abong kena letah teu diwengku atau kena bibir teu diwengku letah teu tulangan kadang-kadang urang masuk loba cilaka ku bahasa contoh cilaka ku bahasa teh budak rek samen bayaran samen beres bayaran seragam beres nu teu boga jang jajana lumpat ka tatangga kok ngomong ceuk naon kuring isukan rek nyamankeun budak ari kitu bayaran samen jeung seragam beres nu teu boga teh jang jajana sugan teu boga duit leuwih abdi rek nginjem duit sabaraha 50.000 we ceuk dibere weh pan cek hukum geuning sakitu-kituna lamun eta duit beunang nginjem kade eta duit tong dibelikeun bawa we mungkul geus bosan bikeun deui kanu nginjemkeun ka nginjem hari kuring dia ngomongna nginjem naon nginjem naon ciput dan salah sangkapo do hari urang dieu nyaho ngaran nginjem henteu naon bari nabut mah eta keneh sok urang sunahkeun geura lah mun teu salah ngaran nginjem ieu nyokot kamanfaatan tina barang nu diinjem bari barangna teu ruksa di dalam arti barangna kudu nu eta keneh nu dianteurkeun ka nu nginjemkeun urang buktikeun urang butuh duit ka tatangga ngomongna nginjem cing eta duit sok dibelikeun tara dan dianteurkeun ka nu nginjemkeun duit nu teh heula apakah duit nu sejen ka mana duit nu teh heula kita saha make dibelikeun pan nginjem cenah ge ustaz nu penting mah nominalna sarua we 50.000 ditadi dibejakeun dina nginjem saja mah nominal 20 sarua barangna kudu nu eta keneh nu dianteurkeun ka nu nginjemkeun da nu dipake teh manfaatna barang nama ulah ka mana-mana cenah ustaz uing salah salah di mana salahna dina ngomong kumaha kieu kuduna mun teu salah cek guru-guru simkuring ceuk naon kuring isukan rek nyamankeun budak ari kitu bayaran saman jeung seragam beres nu teu boga teh jajana sugan teu boga duit leuwih abdi rek ngahutang duit 50.000 mah mun kecapna ngahutang mangga eta acis beserkeun anak pun mulangkeunana rek duit 1.000-an rek duit 5.000-an rek duit 10.000-an rek 50.000 deui salamar mana da eta mah ngahutang mun kuring rek nanya ka urang dieu mun urang dieu butuh duit ka tatangga ngomong nang nginjem apa ngahutang bahkan di Cibutuh wae bahasa enak kasabuhan ngeclok titip awas ieu mah pamenak simkuring mungkin deunteun sareng para kiai nu aya di dieu ieu mah pamenak simkuring mangga bikin lagu bawa sama taroskeun deui we ngeut urang supaya ikhtiar hati-hati ciri naon ciri eta jalmi geus teu daek ngaji ka kiai teu daek katanya ka ulama teu bisa mangga bedakeun mana nginjem mana nganyuk mana ngahutang pan sabeunahna awewe rek nginjem teu boga beas lumpat ka tangan ceuk naon kuring keperengan salaki sagedeung deui teh datang teu boga beas kaprul acan cobilah ceuk nginjem beas sakumaha sareter weh bere weh mihak teh nyabuk sabab eta beas meunang nginjem kala kumaha ge tong dijadikeun kejo bawa we mungkul ih ngisi ka pasar molor kekepan bosan anterkeun deui eta beas ka nginjemkeun menya nginjem beas di kejo di mana jalan bahasa nu salah untung cenah we pagawean awewe
Matara pernah ngalaksanakeun teu cek saha urang rek ingin ka palabuhan bawa motor bawa mobil pas tepi ka pom bensin tempo bensin rek beak motor teh simpangkeun ke petugas pom bari ngomong Kang pangeusiankeun motor saya sabarahaeun full tank besian ke petugas pom ditempo bayareun urang teh 50.000 rata-rata manusia tiba ukur nyambut duit 50.000 dikeun ka petugas pom starter motor dius ini deui tara pernah aya ijab jeung kabul makana eta jual beli hayang sakur make ijab jeung kabul mun jual beli teu make ijab jeung kabul maka hukumna pasit anak berpasit haram anak berharam dipigawena doraka nu paling paur sanes naon mun eta pagawean haram dianggap we biasa ditekankeun halal ku hate sadar teu sadar daek teu daek murtad harita keneh tingali nangis atuh lopek mun teu salah malor titipkah bahkan urang komo lah cek si kuring ge pae ngomong kitu geus loba perkara haram teh anu gampang kadang-kadang urang teu ngarasa eta pagawean teh haram berhayo mun ceuk ilmu tasawuf mah komo ribuh pisan gerahayo mana contohna punten abdi bade teu maros ari urang dieu seueur nu gaduh doma seueur nu gaduh doma seueur ari doma parabna kusangu ku jukut hari urang dia ngalajukut di kebona jeung para doma apakah mun geus eueuh jukut di kebona ngalajukut ka kebon batur cing we ngalajukut ka kebon batur sok bebejakeun wa kebon tara apa dong saya tahan asup ka kebon batur mangisu pasuung ketuah terus asup pasuung di ala di bawah kalimah di pais pada kecelakaan daang jeung anak pawandikan pangapunten pendapat simkuring eta supasuung hukumna haram di mana ustad itu supasuung ngecek sahabong mun dewek rek nanya eta supasuung meunang di mana meunang mangi di mana mangi di kebon saat di kebon batur meh di ala gaya teu henteu padok haram aya nu ngahelah ka simkuring ustad da supasuung jeung nyukut mah teu dipelak jadi kusorangan punten lain masalah jadi kusorangan ngaran cuka cokot barang Allah nah batur najagat batur najan perkara nu cokot perkara hina eueuh gunana eueuh manfaatna eueuh hargana wayahna memeh hipit kudu amit memeh ngalak kudu beja ngaran-ngaran ulah barang cokot hak batur najagat batur bari dicokotan perkara hina mah eueuh manfaatna eueuh gunana eueuh hargana teu bebeja mah anger badog disebutna jung baros berkakiai mana bangun loba gitu. Aduh rumah ada wae ngarit lagi isukan. Modal rumah modal dijual bangkrut. Apakah setiap kali kudu bebeja? Lain setiap kali kudu bebeja da kan jebleh bibir. Mata kudu ngaji teh kitu kita ulah ngaji dong wae di tandingan teh. Lain kudu tiap rek kali bebeja leuh ngobogana setiap poe aya kumaha sok radio eueuh. Cieun waktu sapoe atawa 2 poe mah papai jalmi nu kebonan sok dialit ku urang penta izina cek urang Kang abdi nyuhunkeun widi abdi rek ngarit di kebon akang salagi abdi boga doma cukup sakali bebejana ceuk nu bogaeun kebon teh heueuh syukur beperihkeun ku dewek teu kaurus di kagarung kitu meureun ari diaritan ku maneh masalah ditetikeun kebon teh caan ridho maneh ngarit nyukut di kebon dek heuk rek sakumaha wae nuturna halal urang ngarit nyukut di nu hegwaeun kumaha ustad lamun ulaheun ngarit entong ngarit jeung ulah loba teuing sakeumpulan bawakeun kana sudutna ka modal awas segala dialah edan eta segala pan urang geus teu sadarakan gerahaya ingin ka palabuhan wauh jeung tawu milelau kaulang sakantong bawa ku urang ka dieu nia pas tepi ka imah dibuka ditempok geus rada buruk paingan dibikeun ka air di laut teh buruk lamun digoreng pasti bakal hancur eueuh deui carana diwal tikur dipais kaluar culang cileung neangan tangkal cau ku heueuh teu geblek tangkal cau teu pernah melak cau aya nu tatangga teu bebeja kecek di Allah daunna dibeset dipake mais laut teh laut mah asama halal lamun pamere hanya kata pulang daun cau mun ngalah teu bebeja dina Islam ngaran mipit amit atuh beja badog dia tadi kasebutna haram hukumna jadi haram kabeh di laut-laut titip kebiasaan tapi ya Allah ya Rabbana lah jamu
halanan kita mah jauh rasaan di mah insyaallah mah aya itu mah ayatnya mulai mengaku gitu. Di deketanan we urang mah rajaban di masjid. Ngariung di sisi masjid. Dihitung we ku panitia. Oh, sakieu urang akhirna dibere susuguh hiji ewang dijatahan sawadah hewan. Kaparengan ka urang mah memeh tolak teh can dahar beuteung lapar. Begitu sok di asrama ku panitia teh pan lahar sikat kabeh inget di besek-besekna. Tapi beuteung lapar keneh ngawiekeun ulah katuhu beuteung. Ceuk urang kumaha carana supaya si eta meleng tepat we hei itu aya cak-cak main bola akhirna sebab aneh aya cak-cak main bola si ieu ngalieu sebab ngalieu sikap bauluna belum haram nah eta teh geus jatah batu. Awas ya tukang gitu tah loba biasa titip Pak mata komo deui lamun urang rek dagang komo deui mun urang rek bisnis cabang di zaman ayeuna mah jelema kafir ngahajak rek ngancurkeun akidah teh tos we melalui eta anu gampang. Bahkan komo pahalaman zaman kiwari riba zaman kiwari teu kudu diteangan. Kalau murusin kuring mah diasongkeun ka imahna masing-masing. Mana buktina ibu-ibu unggal poe Kemis 10 urang sakelompok geuningan ngariung. Unggal-unggal datang si eta pasti ngangkatkeun kokot bari nyebutkeun saya berjanji. Di ditu mah insyaallah di moal eueuh. Awas. Kade nya ngomong di urang loba nu kukuringan maka loba nu loba nu mogok gara-gara bangke, loba nu pae gara-gara bangke, loba nu bangkrut gara-gara bangke. Bangke naon? Bangke liling. Awas. Titik sarua emang fokus teh. Tiga penulungan ka urang ahotan duit saanu amar nyekek-nyekek keneh. Mata kalau mereka ahotan duit mengaman dalam dunia dan kasaurang kasaha kami toha insyaallah aman. Wala si alus ngaduangna Gusti mudah-mudahan kuring mah boga metohan sing teu tau mere jalan nitah. Sok insyaallah. Titip nya mata sok urang mah supaya terbebas tina ngadahar perkara haram, supaya bebas akidah urang moal hancur. Memeh urang dagang jeung bisnis sok laksanakeun ku urang wudu heula memeh. Mana deui tina barokah wudu teh tina barokah wudu teh saur Kangjeng Rasul. Ilmu perkara anu suci eta ilmu moal dibikeun ku Allah ka jelema kecuali dina kaayaan suci. Di dalam arti memeh urang mingonan memeh urang ngalaksanakeun pangajian wudu heula supaya aya ilmu barokah menyelam kana hate. Demi Allah harus kita ngaji ayat. Kalasan beliau masih kan satu angkatan yang singguring pangarsa mah sok rajin ngomongkeun mun maneh rek sorogan, mun maneh rek balagan, mun maneh rek nalar, mun maneh rek ngapalkeun ngalah aya ilmu menyelam kana hate sok sia memehna wudu heula. Demi Allah mun keur eling singguring sok rajin ngalah wudu heula bener ka aya we ilmu teu menyelam kana hate saeutik-eutik mun memeh ngaji wudu heula. Ieu mah boro-boro awewe init ku init na tolaban teu ada wudu ari kieu mah dipake sabar pabrik na we toko kieu pedol ka ditu pedol ka dieu penying nyungcung ka luhur jiga monas make kieu mana teh init ngona duh calik pangpayuna bari teu boga wudu ustad-ustad nerangkeun hukum yang caduk ka mulut kan keluar dari majelis awe kitu mah diu ka imah jauh kene geus dipedol bari ngomong ararat bayung jimbang atau kolontom aya tatangana atau kolontom teh kaparengan tos mingonan sarua kulit termos panyung cuma we kitu bibirna eta si eta kulit termos mikeun hadap tos mingonan hayang kadeuleuh ke batu padahal mah termos aing leuwih halus batan termos si eta ceuk termos teh hor ari leuceul make panasan leuceul mun ari oge abdi nu panas nah leuceul nu saheng nyimbang deui ka toko sembako tatangana teu ngomong ke tatangan nu sedir terus terus mingonan lainna teu tatangana urang mah nya usaha korek-korek cok ka kabeli mobil si eta mah ceuk awe eta nyaho menang anyok menang irit nyaho menang irit eta baru deui moal mayarkeun ieu ceuk kenal pot teh ceuk mun aya oge abdi nu ngobul nah leuceul nu ngobit ari geus berarti pamanikana burung munggul heuh juga teh pamanikana munggul burung teh salakina ge sarua edana init ku initna
nak ka majelis ka masjid tingonan batur mah cicing di jero majelis cicing di jero masjid leungkeun petuah kiai jeung ajengan lain ieu mah di luar di emper masjid bari diuk teh kieu tah jarane kana tembok kopea dikadiekeun mudud bahwa Allah akbar ho beres tingonan teh bukan kopea milu salat balik ke ka imah cek pamanikan kang meunang naon ilmu tingonan teh teuing da aing di luar paling dijodohkeun burung kabeh sok matakun hayang hasil ilmu memeh ngaji ka kakang santri sok satu acara abdas tina barokah wudu agung nanon keur ngarobah akhlak manusia nu asalna goreng jadi alus nu asalna kurang bener jadi bener saha buktosna teu aya deui jual di baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlak baginda Kangjeng Rasul tingkah laku baginda Kangjeng Rasul menjadi suri tauladan kali urang sesuai dengan dauhan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Demi yakti bahwa dalam diri baginda Kangjeng Rasul terdapat suri tauladan yang baik yang harus kita tiru dan yang harus kita teladani. Dan aya deui akhlak nu sae mah diwagi baginda Rasul. Untuk simkuring lamun ngomongkeun akhlak manusia, ulah bakal ngomongkeun akhlak manusia se-Indonesia, ulah bakal ngomongkeun sa Jawa Barat, ulah bakal ngomongkeun sa Sukabumi, ulah bakal ngomongkeun sa Kecamatan Cisolok, ulah bakal ngomongkeun sa Cikelat, sa Imah Gerahayu. Akhlak manusia mah beda-beda. Salaki bager pamajikanana burung ayaman gitu. Tiap balik di mana wae pasti kalau kita mah ngutruk ka salakina akan naon nyai teh kakarak balik bieu tetangga urang syukuran imah anyar Gusti eta akan imahna tengah imahna ge agak kos lapangan futsal puluy tihang imahna ge baradak sagede beuteung kebo tuluy cenah ge kursi gitu ieu furniturna teh Gusti kaina oge mahal tina damar jaki dan lain sebagainya. Nah ari akan ti barang kawin nyai nepi ka wayah kiwari ieu imah sagede kieu kae sahikut itu acan kawedan. Alhamdulillah cenah pamajikan mah salehah heula pamajikan bager salakina burung disebutkeun burung teh kieu tuang hoyong raos kopi rokok hoyong gratis di piwarang damel ku bojo kalahkeun ngadat naon atuh pagaweanna pagaweanna gapleh we jeung musuh aya nu gapleh aya awas tah naon sababna paur doana diijabah sabab doa gapleh mah teu balik da modal we hayu modal dasar perdahan gapleh subhanallah cenah ya modal we hayu bener teu paur diijabah doana cek si eta modal kusat teu bulan dia ketemu Tuhan. Bahkan disimpuring pangedan-edana jelema nu gapleh pedah mitoha didoakeun modal minantu ngalakeun seuri aya kajadian ceuk mitoha najang di bapa urang ngarona ieu bagian bapa ayeuna mohon Pak mangga jinit ka sawurona kangara kaya jelema duaan di sawurona teh ceuk bapana ka minantuna jeung ka sarea ieu urang gapleh heula ceuk nuan batur datang mangga ayeuna gapleh minantuna ulah dieu mitohana ulah dieu ceuk minantuna ka mitohana modal Pak cek bapana hai aya wedan eta mitoha doa kedua nantu kalah terus awas titip cenah Ustaz henteu ari gapleh mah eta we cenah sok daekeun museup heukeun wae ngan kade ibu ulah daek boga salaki tukang museup naon sababna sabab hirupna moal aya kamajuan ada di 30 sawahangan museup mah cicing akhirna maju mah lain kuring fanatik lain kuring singis kana museup da si kuring teh resep museup paosil kasepuhan deukeut ka si mandiri kayak itu mah bahkan penting kamari geus kuring balik ke Surade datang ka imah jam 12 geus majikan mah naon agak rek musupnya heuju sing meunang lubang amin sing kuring ini ke dapur neangan para wadah aya wadah upan teh nu hiji tempo teh cacing nu hiji keuyeum cokot musim kuring cacing rek dibawa ka lemah jam 8 ngan kapok kuring Pak musup ngalalubang lupanan ku cacing teh pedah kungsi lupanan ku cacing lung teh dialungkeun ka Cimandiri ari pucung hol teh lubang teh pucung hol ngomong memang aing panas dawak di cacing itu tulus
ngencek nya cenah ge panjang lubang malus mah keuyeup ngan keuyupna keuyeup lulus dicabak musim kuring ulah dieu horas cek dewek eleh-eleh teh ku keuyeup colokot we keuyeup horas teh lepaskeun di tengah imah boberik we 2 jam ku kuring leugeuseuh keuyeup teh bawa ke musim kuring bawa ka Cimaniri kaitkeun kana musim war alhamdulillah hasil mana ngan ulah teh meunanya nepi ka gara-gara nu kitu poho kana waktu ibadah mau pohokeun kana kewajiban ngurus anak jeung pamajikan kadang-kadang ku zaman ayeuna pangamlut dan melo leuwih burung tibatan burung leuwih gelo tibatan gelo kasapuhan itu mah ini meuli lauk ari sugan teh arek dibawa balik lain di ditu mah dipelakeun deui cek uring itu mah leuwih burung tibatan burung leuwih gelo tibatan gelo eta lauk mana meuli hek bawa ka imah dikeun ka pamajikan tadi paris di pesmol digoreng beureugan ada apa kecelakaan dasar si eta lieur meunang meuli teh beureuh dipelakeun deui geus dipelakeun teh beureuh diusupan deui cek uring teh mah leuwih burung tibatan burung burung ge mikir deui eta mah teh kene Pak Maesir judi kasebat mun kieu mamangna urang ngeser lauk saat di ngaranna diuseup sameunang meunang useup kilo bayar mangga eta mah mun pandirup Cibentu mah lain banar boga kula hiji kurang pinuh ku lauk bukan dua kula kosong gurunya burung di Medan teh ada kanggo lauknya di bere kumaha saayana duit teu dibikeun pelakeun kana kula kosong leuh kana burung di Medan teh kita di mana atuh panjel menang dari haji lamun dibedahkeun dingalina beunangna kabeh dibawa ka imah diparapkeun ka anak pamajikan haram hukumna maka Rasul muringakeun kullu lahmin nabata min haramin fadaru Allah bihi setiap daging dijadikeun ku Allah tina barang haram narak kalau ibu sama ngaduluk na eta daging sedeukeun jeung kuring baharaman zaman kiwari gampang itu alhamdulillah jadi ustaz salaki bager pemajikan bager kadang-kadang anak musingkeun anak bager minantu piamakeun minantu bager incung lurus tunjung akhlak jelema masa imah oge teu aya nya mata ke aya deui iwah ti baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai panutan terutama dina akhlak urang da Kangjeng Rasul mah akhlak dibandingkeun dina rawi kita dina aos wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa Kangjeng Rasul pangsae-saena manusia naonna khalqan wa khuluqa dedegan jeung akhlakna hebat salah sawiosna Kangjeng Rasul hade akhlak dina naon husnul qaul sae dina nyarios mata demi Allah lain batur abdi ngarasa jadi jelema pamunapekna ngaku hayang jadi umat Kangjeng Nabi tapi kesaksian kusadayana nyarios payun pala hadirin geuning pantar kieu gohal gari hadir kasarna jauh di aku jadi umat Kangjeng Nabi tapi sok sanaos balik kitu urang musnudon mudah-mudahan aja nyarios urang tersebut Kangjeng Rasul sing diangkeun urang sebagai umat Kangjeng Rasul amin mana buktos Kangjeng Rasul tongkolonin kabatur di rumah tanggana we ka Siti Aisyah salah sawiosna manggil kan beda kumaha keur hayo Kangjeng Rasul manggil ka Siti Aisyah ada satu bahasa kesayangan panggilan kesayangan ya Humairah ceuk santri mah tasgir eta teh yang kemerah-merahan sabab kulit Siti Aisyah mah bodas semurada beureum mana timbal balikna karena Siti Aisyah memanggil Kangjeng Rasul bagus Kangjeng Rasul dikasih Siti Aisyah teu pernah lewat nyebut ya Muhammad teu tapi ya Rasulullah wa ya Habibullah wa ya qurrata aini tah ibu bapak minimal teu kabeh ci atuh urang teh panggilan cara Kangjeng Rasul anyar keneh kawin bapak ajakan badami pamajikan alus nama nyai kadieu sebelum kenal Kang kadieu dewek rek ngomong kan kurang tepan hanya kena kawin ini ke rumahnya bisi mana boga kahayang mana yang disebut tahun dewek cuk salaki di pamajikan kan adi masa sebut pengaran siap dimulai poe isukan mana kada disebut keran dewek ka mana disebut keran mana siap ji siap Kang deal Kang silih sebut ngaran hiji waktu salakina arek keluar ditanya ku pamajikan arek ka mana Bas arek ka dieu hom gada tuh dengan salakina Bas urang awena kokom boga we budak hiji kom kadieu kom arek naon Bas kadieu ngariung teh Bas kom teh
dengekeun kom kumaneh wargi suka budak hiji aya ulah bungkam kom bus pas deui era bisi budak urutan paling penting nama urang ganti panggilan teh ganti kumaha kiai nama maneh manggil ka dewek jadi papa manggil ka maneh jadi mama papa jeung mama di jalan agama henteu tah talos ka kasepuhan sugan pernah mangihna kitab kalimah Waalaikumsalam telah kudu mama papa oh mangi bae mama di papa oge da urutan ngalikeun nikah kudu bojo ka simkuring manggilna aa simkuring ka kudu bojo teh aa jeung teteh asal nama boga budak hiji ganti panggilan pun bojo manggil ka simkuring ayah simkuring ka kudu bojo umah ayah jeung umah parat tapi ka ayeuna boga we incu hiji mama kada sakedap aya naon papa ka dieu ayeuna urang geus boga incu hiji urang ganti ieu panggilan teh ganti kumaha kieu ayeuna mah mamah manggil ka papa jadi papi papi manggil ka mamah jadi mami papi jeung mami dicaran ku agama henteu ngeun beda simkuring nyarankeun mun rek dipanggil mami jeung papi teu jadau di kampung ewa kadengina geura hayo cek salakina mami doakeun papi rek kuring macul alah atau cek pamajikan mohon papi doakeun ka mami kuring macul sing berkah teu pacek orai sawah sami mun mikir rek kuring ored bisa geura heuh pantes sebenarnya ulah panggilan mami jeung papi hari nyaduk duhangan saat pan dibuat saya salah sebahagian akhlak Kanjeng Rasul di mana ternyata disimpenna ternyata hayang saya akhlak disimpen di wudu rengseng we urang terang bahagian rahasia dina wudu mulai urang lebat kan diperingati penting ayeuna naon memperingati hari lahirna salat sabab hakikatna peringatan Isra Mi'raj adalah memperingati hari lahirna salat sabab simkuring gaduh keyakinan salat moal jadi kewajiban kangge urang upatkeun Kanjeng Rasul teu ngalaksanakeun Isra Mi'raj pangapunten Bapak simkuring kapukur kantos masatren di Pengurus Mama di simkuring kapukur di Cijengkol kenging 6 tahun ngali simkuring ka Salajamu kenging 8 tahun 15 tahun kuring pasantren demi Allah nepi ka wayah kiwari can bisa salat anu bener sakieu teh budak pernah masantren komo mun manusia teu pernah masantren da hese salat teh Pak komo zaman kiwari geus loba jelema nu ngaluconkeun kana salat leres video di Bogor aliran nyebutkeun salat sapoe saputing teu kudu 5 kali cukup we sakali ngeun 5 kalieun ya hakeh di pigawena waktu subuh kumaha niatna gampang usolli fardhu subhi wa duhri wal asri wal maghribi wal isya'i Allahu akbar direncokkeun ya salat itu mlegeun titip Pak sabab salat teh hese saengga punten Nabi bade daros ka bapak-bapak ti barang bapak nikah jeung si ibu geus boga anak bahkan incu mungkin buyut geus pernah sabaraha kali papa tahan wudu bapak ka pamajikan urang barangkali Pak tajan ya Allah ya Rabbana pangapunten sanes abi agul ku payung butut kakaraksani ku sakali mah kusin kuring nepi ka ayeuna pamajikan sok ditempokeun kusin kuring wudu jeung salatna naon sabab pangapunten mun pamajikan teu bisa wudu jeung salat lain pamajikan teu dosa tapi nu paling ripuh digegewekna di akhirat engke salakina titip hese salat teh rahayo sok hiji salat teh geuning diantawisna ngabogaan syarat sah jeung syarat wajib jeung syarat sah mun teu salah tina sebahagian syarat sahna salat teh adalah hiji kudu suci tina hadas anu dua hadas leutik jeung hadas gede hadas leutik geus leungit ku urang ngalaksanakeun wudu hadas gede geus leungit ku urang ngalaksanakeun adus nu kadua kudu suci tina najis naonna pakaianna badanna jeung tempatna di lamun urang salat pakaian bersih badan bersih tempat najis teu jreug ayeuna tempat bersih badan bersih pakaian aya najisan teu jreug ayeuna tempat bersih pakaian bersih badan kana najisan teu jreug eta mah kudu bener tilu-tiluanna bersih tina najis sehingga contohna lamun urang kaparengan keur leumpang kali-kali suku urang diletak anjing cing awak urang najis henteu najis henteu najisna najis naon munggul adoh teh micena ge hese kudu kutujuh kumahan salah sajen 7 kudu mang naon make taneuh ngaliheng teh jelema keur salat di masjid kari-kari asup anjing ka masjid ngadeuketan nu salat bari ngaletakan sukuna batal teu salatna berikan deui ngomongna hari heknya jelema keur salat di masjid kari-kari asup anjing ka masjid ngadeuketan nu salat bari ngaletakan sukuna batal teu salatna henteu sabab anjing lain ngaletakan suku nu salat tapi anjing teh ngaletakan suku saha ada tahu kawin disebut anjingna
lamun kieu mah mau nak arti aya diamak ke salat masjid kali-kali asup anjing ka masjid ngadeukeutan nu salat bari ngaretakan suku nu salat batal eta mah ari kieu mah mau nak aya jelema keur salat di masjid kali-kali asup anjing ka masjid ngadeukeutan nu salat bari ngaretakan suku na aya suku nu salat suku anjing bahas tuluy diantara wisna kadieu lamun urang rek ngalaksanakeun teu geuning kudu nangtung kajalmi nu kawasa mana patokan kudu lempeng ka kiblat bisodri kalawan dada punten ieu madep ka kiblat teh sangat penting sehingga punten ieu mah contoh lamun urang nyieun masjid Jami Al-Falah umpamana ngabangunna tahun 2000 teu dipadong heula janjijieun we teu dipadong heula ningan pas tahun 2020 ieu masjid teh dipadong si horeng kiblatna teu bener imma kidul teuing imma kaler teuing wayahna nu pernah salat di eta masjid selama 20 tahun salatna wajib di kodoan abdi bade tumaros bapak ari bapak gaduh bojo sok pilu berjamaah di Al-Falah apakah henteu duhur asar maghrib isya subuh sampai berjamaah di Al-Falah apakah henteu berarti salatna di mana? Di imah geus pernah datang ka kasepuhan sabaraha kali kasepuhan da bodi abdi masa natepana di bumi pilih kiblat terus kaya pangiblatkeun pernah datang sabaraha kali ayat nu kana doa pas bulan aya ya seuri aya haredan teh ieu Pak ieu teh jang nu hirup kakala rek jang hareup ka Allah kiblatna kudu bener dan di urang mah tombor nu hirup nu maot oge nu maot tatkala dikubur wajib sinanyang hareup ka kiblat sehingga mun numorkeun ragu-ragu tadi teh ngiblat henteu deka ngiblat henteu nya deka man mun teu salah kita dikali deui kiblatkeun sing bener jadi kade tak jadi kudu teh ulah ngiblat henteu ya patuli teuing patuli moal protes oh awas nya kiblat ngeun peda di urang masuk seueur kajantenan teh ieu ari kiblatkeunana mah leres nya ngeun kaparengan keluarga ngabogaan rezeki ditemok weh makamna teh ari ditemok tukang temok teu make padoman ka mana we lempengna eta makam ningan pas geus beres teh tempo beda jeung nu sejen hor naon eta mah beda jeung nu sejen mineng we diomongkeun jadi fitnah jadi siksa kanu di jero kubur barikna punten sapamenak simkuring di makam umum mah haram ditemok sapamenak abdi mah di makam umum mah haram ditemok cukup wetan ceban ukai pake papan ngaran nu maotna nyata teu geus ustad geus leungit atuh jarahan moal jumaah ulah ieu marek puasa kakalak mantok jarah bari lieur teh kana oge mananya makam umum di bapak teh poho ieu kami teh lamun di tempat urang pribadi atawa di tanah makam memang diperjualbeukeun silahkan rek dibangun oge dan lamun di tempat umum bari gratis mah sapa menangkapi punten mungkin lain pendapat rasionalis ieu mah sapa menangkapi haram ditemok ustaz aya mah sajeungkal baik sajeungkal baik sasenti teu keuning di tempat umum mas komo deui urang nu hirup badak sok tatkala salat lempengkeun ieu dada ka kiblat waktu urang bade takbiratul ihram malaksanakeun salat tingali kana pangsujudan kudu ajri sawa urang teu mayun ka Allah sing boga pikiran Allah nu musikeun urang Allah nu malikeun urang Allah nu mere geunah ka urang Allah nu mere sagala rupa ka urang mun masa Allah nu mere sagala-galana ka urang tanda tawadu tanda adil urang tatkala nuju ngadeueus ka Allah nuju mayun ka Allah keur salat tingali kana pangsujudan tuh suku katuh ujung suku kenca geuning kedahna ngajegang teuing jadi perversi mentong rapat teuing jika pasukan baris berbaris mentong batal ustaz salatna mana ditelepat batal mah henteu ngeun baukur makruh ngeun berboga pikiran piraku keur salat ari makruh hantem dipigawe ari sunah ditinggalkeun da sunahna mah maksimal sajeungkal minimal sakade peureup jegang teuing makruh rapat teuing makruh dan bener mah yang sedang saja itu
tuluy ieu dada lempeng ka kiblat minimal cenah geuning rakaat ka hiji mah kudu cicing sabab kadua katilu jeung kaopat mah eta rakaat teh pengulangan rakaat ka hiji tapi mani urang sapaya jelema nu salatna kieu hayo Allahu akbar sapaya gitu sapaya gitu salah gentong tong geus salah bener keun anu salah maka engke deui lamun sok aya nu salat kitu ngagieum tah wayahna saurang ulah wa salat cicing tukang eta jelema begitu Allahu akbar ngagieum kurulah tukang cakalan esok teu lalaunan ngagiol deui cakalan deui esok teu lalaunan ngagiol keneh gorowan batur saurang gotong eta jelema adekeun latihan kalian tu kamar nya sok mulai urang asupkeun salat cek urang usolli tah pamari di lembur sungkuring maka ngaji akhir eta teh loba nu perlu usolli cek ulah wetan salat ulah make usolli lamun salat make usolli teu sah salatna cek nu ulah kulon puguh salat mah kudu make usolli lamun salat teu make usolli teu sah salatna cek nu tengah hadena dewek matara salat aya wae pan pangacoran tapi dipikir kusi kuring dibolak balik memang bener dan kesepuhan mun teu salahnya hari salat mah ulah make usolli dalam mun salat make usolli sakaterang kuring mah teu bener nya mana contohna teh ieu contoh salat nu make usolli gerahaya usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbil qiblat Allahu akbar usolli Allahu akbar kabira jeung satuluina eta contoh salat nu make usolli Allah tuh cek abdi ieu contoh salat nu make usolli mana aya usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbil qiblat ada anillahi taala Allahu akbar usolli Allahu akbar kabira jeung satuluina eta salat make usolli lawan can ngaradieun kene saware ieu sok aturan jelaskeun geura hayo lumpatkeun kana ngaran salat teh mun teu salah aqwalun wa af'alun muftatahatun bi takbir wa muhtatamatun bi taslim bi syara'it masuso pirang-pirang ucapan jeung pirang-pirang pagawean nu dimimitian ku takbiratul ihram jeung ditungtungan wae salam kalawan make syarat anu tangtu jadi wayahna mun geus takbiratul ihram mah urang ulah ngomong deui usolli sabab lamun geus takbiratul ihram urang ngomong deui usolli nu kitu patut salat make usolli da biasana usolli mah dilaksanakeun namanya salat dan diomongkeun namanya takbiratul mas sholli fardhu dhuhri atau sholli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal kiblati aya di urang sok mustaqbil kiblati aya mustaqbil kiblati aya deui sholli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal ka'bati aya di urang sok ka'bati aya tah supaya ulah riweuh dan supaya sok riweuh wae pan urang ngomongkeun nya supaya ulah jadi pate kadang deui bade kiblati mana bade ka'bati mana duanana oge leres rek kiblati rek ka'bati ngeun memang benten nama salib naon ari kiblati mah arah nyang hareup ari ka'bati mah patokan nyang hareup sakitu benten nama ari kiblati mah arah nyang hareup ari ka'bati mah patokan nyang hareup mung memang aya kaabdoliahan mana mun urang nujuna tepan dilebetkeun Masjidil Haram Ka'bahna katingali manawi telepat eta mah sunnahna mustaqbilal Ka'bati da Ka'bahna katingal ngeun lamun cara urang di dieu Ka'bahna teu katingal ngeun tiba ukur nyang hareup nu koordinatna geus ditantukeun matak di urang mah saena abdulna sunnahna mustaqbilal kiblati ngeun lamun di dieu aya ngomong mustaqbilal ka'bati tong disalahkeun da bade kiblati bade ka'bati ge mana jadi menang duanana menang teu meunang duanana mah kudu hiji-hiji mun kiblati mun ka'bati teu meunang duanana nya usolli fardhu subhi mustaqbilal kiblati wal ka'bati wa eda hiji-hiji nya rek kiblati mun rek ka'bati lamun duanana mah teu meunang cara teu meunang nitah ka jelema salat haram hukumna bener
nitah ka jelema salat mah haram hukumna bener teh. Jelema keur salat ber dititah, sina beres heula salatna kakarak titah. Wah, dieu teh Mas, dip, iya. Sehingga paingan atuh paingan diuningakeun geuning salat teh as-salatu fil amal karrosi fil badan. Salat dina sakakarina amal diumpamakeun sirah dina awak urang. Jadi meureun perumpamaanna kieu mun aya manusia sedekah madae, zakat madae, hibat madae, wakaf madae, mereka fakir dae, mereka miskin jeung budak yatim dae. Tapi sholat tedai keur ngalaksanakeun eta teh ibaratkeun awak nama hayangan huluna eueuh. Naon disebutna? Juri di ditu mah. Mun urang can nyawa di kumaha rupa duit. Ada karep cenah. Ya. Sehingga paingan atuh paingan abdi kantos maos hiji hikayat. Dan dia lamun dibejakeun kira-kira na amakeun mah amak mah ya ngamak mah bener dina eta cariosan diuningakeun bahwa harkat martabat jelema nu tara salat mulia keneh bagung daripada manusia nu tara salat. Bejakeun dong moal punung moal hiji waktu Nabi Sulaiman mapah. Nabi Sulaiman salah sawios nabi diwaparin ke Allah mujizat ngartieun kana bahasa makhluk nu sejen kana bahasa binatang dimulai tongo nu pangeutikna tapi ka dinosaurus nu pangbadangna nyahoon jeung ngartieun Kangjeng Nabi Allah Sulaiman bahasana. Hiji waktu Nabi Sulaiman mapah papanah sareng kucing ditaros ku Nabi Sulaiman cing kulanya Nabi Allah ari maneh atoh makhluk Allah bareng kucing atau Gusti naon sababna sabab abdi minimal gaduh 3 kauntungan naon nu kahijina cing nu kahijina Gusti bila mana dengan abdi tuang jeung daging pedak jeung daging japuh najan teu kabagian pupulna hulu-hulu wae mah jeung cucukna abdi kabagian kucing. Nu kaduana naon cing nu kaduana Gusti bila mana dengan abdi meser kasur anyar meser sepring betengal meser kursi engal dudungan abdi macan diuk eta kursi teh dudungan abdi macan bobo eta sepring bete tapi abdi mah heulaan tara pernah disepak kanyaheun ka abdi bahan sok pilu ngagojon sare di dudungan abdi. Nu katiluna naon cing nu katiluna Gusti teu acan aya ulama fikih ceuk dina eta kitab karena da abdi kita acan menang. Teu acan aya cek ulama fikih lamun jelema keur salat kakakolan ku abdi Gusti cek kucing batal salatna padahal Gusti abdi mah mun kieu tara ngisang modal tara cecewok ceuk kucing mata kun aya urang dieu kieu tara ngisang modal tara cecewok oh bedana jeung naon tah Gusti diburu kucing ya karek kolot pas tak punten sanes teu aya mungkin aya tapi abdi pribadi kasepuhan acan beunang jelema lamun salat kakakolan kucing batal salatna. Berbeda lamun urang salat mawa budak lalaki nu candi sunatan ngisangna eta budak teu bener dibawa ku urang ka masjid salat nyekel ka urang leuwih ti subhanallah maka batal salat urang. Terus mereka najis kene anak kurang punten sanes najis kene anak kurang dibandingkeun jeung kucing tapi budak urang mah lamun tos kehampangan nu teu acan disepitan mah geus pasti sesa cai kieu nyangkrung dina kulupna teh bari eta mah najis kongang jeung bisa dibersihan mata mun budak hayang dibawa ka masjid bari can disunatan gampang beres kehampangan beletongkeun sina katingali huluna banyur sing bersih tapi geureut lamun aya kolot nu api daek ngesangan budak itu hese cukup banyur we bener enggak? So barina deui cuk simuring ge ya ari bawa budak ka masjid mah nya kasembuhan bangun teh rek salat mau murid budak turunna mah ya kan kursi muring mah loba bawa incuna ngomong jang dagoana abah rek salat mau kakarak Allah akbar akina incuna mari ka ulah tukang aya budak gede bari bongal dibandingan incuna mewek mat akina rek ngeuleupkan mari ka budak tong diheurean kayak saya incu aing diheurean pinah di rumah karam cicing budak naras Allah akbar biasa ruku biasa tidak biasa sujud biasa diuk antara sebidua incuna tuh cek akina nya ka mana sih keh ngeng
sorangan di tukang geuning eta di tukang sujud deui naik ka rakaat kadua ge incunan diuk di dirana tah kitu kehe cicing dirinya ngalah aing salat rusuh ceuk akina mah dieu salat teh ruku deui tidak deui sujud deui diuk antara sujud dua incuna geus eueuh ka mana eta si kehe ceuk akina ari pas calengkeun kitu ditempo incuna teh kieu we dina mimbar pagi imam heut bajuna bari ilang-ilang guruna kituan ceuk akina si kehe aing ge can wani kadinya nasia geus wani-wani di polototan ku akina bari keur salat budak ngati aki amah turun we cicing deui di dinya akina naik deui asup kana rakaat katilu biasa ruku geus ruku itidal ningan pas arek sujud blak budak nangkarak dina pangsujudan piraku kudun sujud kana beuteung budak atuh akina nu ngono dibawakeun budak lain pula mawa ulin budak manganya ngenu penting beureun lain tiba ukur budak mungkul bawa di bapana mantap gak masigit da di lembur kuring bah di Cibuntu ari budakna rajin salat ka masigit ari cakar ke bapana teh ka mana modal sugan ini tuh mah ini tuh insyaallah di rumah mungkin Allah nah Allah percantan singkuring biasa buah ini karena hebat. Iki bentuk mah gusti nomor singkuring panjuh we mungkul. Ai bapak nanya cek ada arah ya bulan mah. Tapi waktu salat pareus di mata laki tidak mana itu. Ya Allah. As. Oh gitunya cing mohon Gusti sok atuh mun maneh atuh lu makhluk Allah warang ucing maneh geus syukur ka Allah teh acan Gusti sok geura syukur ka jadi saksi eta ucing ngaduma cik ucing alhamdulillahilladzi ja'alani hiratan wa lam taj'alni kalma Gusti abdi syukur ka Gusti muji Gusti ka Gusti Gusti sadama ka abdi makhluk anu ngaranna ucing henteu Gusti kadama ka abdi makhluk anu ngaranna anjing da masih keneh mending abdi Gusti daripada anjing lempang deui Nabi Sulaiman bapak ngijin anjing dina Rasul Nabi Sulaiman nying kulanya Nabi Allah ari maneh atur makhluk Allah orang anjing atur tidak Gusti ngakunaon sabab abdi Gusti gaduh 10 sifat nu dipuji kuduna mah aya di jelema ngeun hanya ka aya di abdi cik anjing mun teu salah aya di dina sapinah lah tengahna lobah luar mutarong asanah mun teu salah 10 sifat anjing dipuji kuduna aya di manusia hanya ka aya di anjing mana hiji sifat anjing teh kona mun teu salah harantona iktifaan bil qaulil alap cukup perkara saeutik contoh mun urang boga anjing sok diparaban tapi kuring rek naros ari parab anjing sagede peureuk uing sagede sirah uing sagede peureuk isuk-isuk asupkeun leg lohor teu dibere deui teu protes anjing mah asar teu dibere teu protes isuk deui dibere ditarimakeun anjing mah dibere sakumaha deui rahageun harimakeun we eta sifat anjing da ngalap cukup ku perkara saeutik tapi manusia mah teu samodel kitu aya tatanggana hajat manehna angkari nyamungan ari henteu dipulang teh peleket-tetet segede cigir langsung ngomong kieu aing lamun saya teh hajat dengan urang jaga teu hayang nyamungan ge cakri ka aing mulangna heeh sakitu teh dipulang komo lamun teh dipulang terus ngomong dari mana-mana teh sakalian dipulang oge Gusti ieu daging karet terus ugan mun digegel tumpong kumat langsung jadi lempung teh sok aya Gusti ieu ieu sabu ieu geus ugan sakitu teh dipulang boga dua sifat anjing teh naon sabar anjing kumaha urang teh geulem lauk we parek dahar buat hayang kahampangan ini teh lah urang teh ka WC we kahampangan begitu urang ka hareup direk mulai geulem lauk ditinggal lauk teh keur dihakan ku anjing apa pan urang gep kana paneugel anjing disikat urang dasar si anjing lauk aing sakit teh urang dihakan jebet disikat suku anu katuh nu ulah hareup bari potong eta anjing ini ngabeng biot ngarasakeun ka ini tapi abdi rek naros pernah kabejakeun anjing mabur 3 minggu pernah saminggu 3 poe teu anjing mah digebuk kudulunganana ngajan potong ge isu init sore mulunyung deui ingeteun kadulungan anjing tapi manusia mah teu samodel kitu init bingonan init ka pangajian ngadenge penerangan ti ajengan bok asa ka manehna nepi ka modalna teu daek bingonan-bingonan deui
Entar dua geus dapur komo kabeh geus we dua bari geus penting waktu lawan. Sok atuh nyingun maneh akal makhluk Allah karena anjing maneh teu syukur ka Allah tah dan Gusti sok syukur kamu jadi saksi eta anjing ngadu anjing anjing alhamdulillahilladzi ja'alani kalba wa lam tatani hijra Gusti tapi syukur ka Gusti Gusti sareng kami makhluk anu ngaranna anjing henteu Gusti ada kami makhluk anu ngaranna bagong da mun ingin abdi Gusti daripada bagong mah leumpang deui Nabi Sulaiman papanggih jeung bagong ditaros ku Nabi Sulaiman gong ulah dia Nabi Allah hari maneh atuh lu makhluk Allah orang bagong atau kacina Gusti ingin cek anjing goreng apa deui Gusti cek anjing goreng we justru sifat anjing sok ngaluskeun diri sorangan ngagorengkeun ka batur eta bakal tiba ka umat akhir zaman nyatana meureun urang teh ayeuna mata tong aneh mun zaman kiwari aya manusia diri sorangan mah diagul-agul puguh ka beku oge batur salah saeutik oge di ewor-ewor nepi ka salempur nyahoon nu kitu patut sifat anjing. Awas Gusti abdi malam lapar bagong asup ka kebon sampul batur nu dialat ku abdi ti bau kuru leutik nah tapi lamun jelema geus kosong hatena tina iman kosong hatena tina sieun ku Allah lapar beutina dialat teu gablek lalap mah daunna dipetik bahkan teu boga sulungan pagerna digulungkeun dipanggul ka imah bahkan aya hiji makhluk leuwih goreng dibanding abdi Gusti sok atuh mun maneh atuh jadi bagong geus syukur maneh ka Allah teu acan Gusti sok geus syukur ka jadi saksi eta bagong anu mah cek bagong alhamdulillahilladzi ja'alani hinjira wa lam taj'alni tarika sholati Gusti abdi syukur ka Gusti muji ka Gusti Gusti sadaya ka abdi makhluk anu ngaranna bagong henteu Gusti kadang ka abdi jelema anu tara salat da mending keneh abdi Gusti daripada manusia nu tara salat ceuk bagong gitu kan ngomong. Mata urang masing biasa aja gana salah sahijina da beureung salat kudu sampurna salat kudu bener sorangan macam tangtu sok we kiai mabager begitu tos adan langsung sok nuan der we laksanakeun salat berjamaah pan berimpah heula mun budak bersolawatan di masjid 27 derajatna berjamaah lamun sorangan hiji ge mun eceuk Fatihah 27 berjamaah hiji sorangan gitu lamun bener bacaan Fatihahna cing kuring rek nanya bapak geus pernah datang berapa kali ka sebuah nanya pamanggeukeun baca Fatihah da keureup di acara aya acan sumpah Menaning Fatihah rukun kadek mah horejur hurufna sifatil hurufna kudu bener bahkan minimal tasdidna Fatihah 14 kudu ka bawah ulah sageunahna conceng hiji tasdidna pantesan salatna rukun awas teh ya Allah ya Rabbana matak sok salat berjamaah sehingga salat berjamaah bandinganna 27 berbanding hiji 27 berjamaah hiji mun bener kitu ge maca Fatihah sebab kuring nerangkeun eta keur disurati aya aki-aki mancung Ustaz apa rek nanya mangga rek terus naon Ustaz 27 teh jang setiap nu berjamaah eta teh soranganeun apakah ragumaneun kuring bisa kan ya aki-aki naon kitu Bah Ustaz lamun anu 27 jam setiap nu berjamaah mah alhamdulillah untung ngeun paurna 27 teh ragumaneun nu berjamaah 80 urang sebelum kabagian sawareh pintar cukup ya aki-aki teh saur kanjel sampeun kitu 27 teh yang setiap nu berjamaah berikut nu berjamaah nanangkel masbuk teh nu kumaha masbuk teh imam geus diuk tahiyat akhir teh uluk salam urang datang Allahu Akbar langsung milu tahiyat eta ge 27 ngeun nu mimiti bareng jeung imam 27 na teh kebo nu nempel itu mah 27 na beusi sing ade bahkan kuring ngarasana teu lain batur abdi pribadi bangarasa naos pecah pernah si kuring maca kitab gok kaya kalimah kieu Pak ruas teh sallimu alal yahudi wan nasara wala tusallimu alal yahudi ummati
teu naon maneh uluk salam ka Yahudi jeung Nasrani, cek bahasa urang mah teu naon maneh uluk salam ka jelema kafir. Tapi punten pahamna aya dua. Hiji, teu naon maneh uluk salam ka jelema kafir, sabab salam teh doa. Assalamualaikum warahmatullahi bikin mana kabeh warahmatullahi wabarakatuh jeung keberkahan Allah. Jadi simpulan kieu beunang teu naon urang uluk salam ka jelema kafir sabab uluk salam teh doa. Jadi sugan barang urang uluk salam ka jelema kafir eta jelema kafir teh dituluhkeun kana jalan keselamatan daekeun asup Islam diuluk salaman ku urang. Ngan saur ulama eta mah tong dipake. Mun rek dipake manu kadua naon teu naon maneh uluk salam ka Yahudi jeung Nasrani ka kafir teh ngeun ulah assalamualaikum sinna ganti ku sin gede lamna piceun mimna tasdidan jadi assamu alaikum tadi hartina assamu alaikum mah modar serape itu lobadinya abdi terluas ka Tuhan meluasna ka dieu wala tusallimu alal yahudi umati ngeun kade cadungmu karang tempat maneh ulah daek uluk salam ka Yahudi jeung Nasrani umat kami kila ayana rasman hum ya Rasulullah Gusti saha Yahudi jeung Nasrani umat Gusti teh salah sebagian sahabat qala saur kami Rasul alladzina yasma'una al-adzana wal iqamah wa la yahduruna al-jamaah nyata jelema nu ngadenge kana adzan jeung kana qomat tapi teu daek irit ka masjid salat berjamaah itulah Yahudi dan Nasrani umatku saur kami Rasul. Jumbling bang, ada hutan gue jumbling sampai titik matak sok urang mah mudah-mudahan ku barokahna ieu peringatan barokahna urang mudah-mudahan janten Kang Rasul amin nangan teh umat Kang Rasul amin nu paling penting sing tiasa istiqomah urang ngalaksanakeun salat singga takyuk da cek abdi ge salat teh hese sing demi Allah na'udzubillahi min dzalik saya bikin musdan sholat hese, sholat disiksa, atau mending nges bener bener kenoi hiwai atau malaikat wali bisa langsung tak aku jebus ke jahanam. Dalam pengertian lu gak ya, tomboroning nu teu sholat, cacakan nu sholat diancamna ku Allah naon cing. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun pawailun arina kawail namana kawail teh wadin fi jahannam lamun ridho jibalul ardi ladaba hiji jurang wae neraka jahanam lamun sakabeh gunung wae dalam dunya ieu dialungkeun ka eta neraka kawail ladaba sakedek netra matrulila hancur harita keneh ku panas-panasna seun neraka kawail yang saha neraka kawail teh lil musallin yang jelema nu salat cacakan sholat geus ku neraka diancam kaum murtad lain wae deui wel ngeun anu kumaha sholatna alladzina hum an sholatihim sahun nyatana jelema anu sholatna teh sahun aya ulama ahli nasibat dua mana sahun aya kieu kakarak meunang sarakaat lohor dur we asar sahun teh meunang da asal hulukna di lohor kene keun wae ka itu nama kasaran oge meunang salat lohor kene padahal diulang kitu kakaran Allahu Akbar meunang maca Fatihah Allahu Akbar kasaran ternyata sabun neraka wae bagian tara si ustaz rek itu mapedah kieu mungkul urang teh pas beres salat assalamualaikum warahmatullahi keleuh teh masih gitu Allahu Akbar oh geuning kakarak lohorna ge coba dikar lohor di hongkong asar piraku aing teh bieu logat teh aya di rasa itu teh pantes padori. Cara awewe da sok, awewe ge ari ka masjid mah ka ari kalau barek salat mah gila teh kacaina mah geura sok. Da dibandingkeun lalaki jeung awewe nu mana dur datang waktu salat nu pangheulana kacai biasana nu pangribut-ribut mah awewe lalaki. Awewe ini KWC teh ngeun awewe mah teu lengoh mawa seusehaneun mawa gerohaneun mawa isikaneun sup weh KWC lain buru-buru mandi tuluy wudu lain
nyusul heula. Nyusul beres sisihkeun tuluy gegero heula, gegero beres sisihkeun ngisikan heula, ngisikan beres kakara ceuk manehna salse ayeuna mah gebrus we mani tuluy wudu geus wudu kaluar ti WC mawa seunang nyeusehan meunang gegero meunang ngisikan kahayang matuna we ieu mah dur salat heula lain pas nempo ka tukang keur usul hujan ayeuna mejeuna aya panas sok rek salat heula ibu rek moekeun pakaian heula moekeun pakaian heula asup deui ka jero jekur teh menang gegero kata jong cokot bereskeun heula ceuk manehna beres ayeuna mah jong dengan pasar kini salat poho beas bisi kabulu ka meunang ngisikan akhirna ngagigihan heula tageunkeun bancina bahekeun beasna ceuk manehna jong ayeuna mah deun make mukena deluk salat wadul sok keureup ceulik lamun jongjon sabab keur salat ingat kompor gas gede teuing digihan sieun kuku titip mata geus tak disimpuri oge mudah-mudahan Pak ngajaran salat urang jauh tina sampurna mudah-mudahan barokah sasih raja anu mulia ieu urang salat urang bari ceblek jauh tina sampurna sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal mana deui Kangjeng Rasul na peristiwa Isra Mi'raj seueur mali Kangjeng Rasul aya di lemah geuninganan melak harita jadi harita melak deui harita jadi harita dipanen harita taros ka Jibril itu jelema naon kahebat kitu melak harita jadi harita tuluy dipanen harita eta teh gambaran umat salira nu daek ngaluarkeun sedekah jadi kitu perbandinganna mudah-mudahan we nu tos diperbankeun kangge urang sadayana kangge acara sing ditampi ku Allah dibalas ku Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin kaieu pangumumna teh sedekah teh nah sababna pada sedekah teh kieu mun salah sedekah teh merek kabatur tapi teu ngalupkeun pamulang kalimat teu diberek eta sedekah ari merek kabatur mah tapi dina harapan batur sina merek ka urang lain sedekah goblok nu kurang eta mah ai sedekah mah urang merek kanu bau kanu teu bau ka kolot ka budak ka cacah ka bocah bener pokona mah merek we teu diarepkeun pamulang kalimat teu diberek eta sedekah ari kieu mah ibu lain sedekah ceuk bade ka mana tetanggi urang pan hajat nikahkeun bade ngiring sedekah sali-kali teu nya waduh teu ulang anggar omongkeun lain sedekah anu kitu sedekah mah benten sareng anu sanes benten sareng infak geus ayo infak mah kudu ku harta bahasa kasarna infak mah kudu ku duit teu jadi lamun infak teu ku duit ari sedekah mah tiasa kunaon wae urang boga duit aya majelis taklim aya masjid aya pondok pesantren keur dibangun urang boga duit rek sedekah ku duit jadi duit mah teu boga dahareun loba kuring mah keun wae nu gawena di masjid rek disubuh we kuing bagian diubuhna rek sedekah ku kadaharan jadi cenah dahareun mah eueuh mun tenaga kuat keun wae ngadukna ti mulai pondasi nepi ka anggeusna kuring rek sedekah ku tenaga jadi nu bingung duit teu gablek hakanan eueuh tenaga petot sedekah hayang bisa kene bisa naon qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha ada pangajak anu alus pangucap anu alus leuwih hade tinimbang sedekah ditungtungan ku ngomongkeun sahade antawisna ka guru-guru urang para kiai para ajengan da aranjeunna ngamalkeun ilmu nitah alus nyaram goreng eta disebutkeun sedekah maka tingali kiai mah perbandingonan rek aya nu mantong pinggonan aya anjelmana di papatahan eueuh ge taramur geduh we sanajan minggu teh saminggu 10 urang geuring saurang tinggal 8 minggunan teh geuring duaan tinggal 8 geuring kiai rek gimana bahkan simpuri maka kemarin fungsi diprotes kamu kalau piala AFF dengan pas disimpuri malam kemis ke usung final tapi kayak jemaah akhir kurang alih kita tuh ingin nanti di air nama kapal jemaah isukan ya kunaon kalau tidak banyak final main bola Indonesia elan gitu sih nah Indonesia mau tapi kalau yang kuat ya main bola mau oleh
teu meunang sing sumpah lagi asalna doraka geus hayo setiap tos ngasupkeun lumpat kasih lapang kadepruk geus sujud teuing sujud naon cara sujud syukur dan ngabogaan syarat sujud syukur ge kudu ngabogaan wudu kudu nutupan aurat kudu nyangharep ka kiblat kudu make niat anu eta aurat ka mana meuni teu boga wudu ting nyangharep ka kiblat ting teu kadepruk geus sujud mah ku ka kiamat bagaimana naik teu meunang geus sia mah eleh doraka sujud naon ge awas ada sedekah Pak nya titip ya Allah ya Rabbana sedekah ustaz kuring ngapangajak teh boro-boro di batu tapi sedekah hayang bisa keneh bisa mana tabasum kal wajhi akhika sedekah mesem anjeun kahareupeun dulur anjeun sasama Islam eta teh sedekah mata isukan urang dieu lamun rek sedekah mun teu gableg naon-naon gampang bawa kursi tuh diuk di sisi jalan liwat ulah lebak liwat ulah tongoh kitu we seuri oleh liwat mun mun cek batur geus dilaki tuna sia teh kitu bungkul ya mata ieu bahkan salah satu hal yang pertama kali dihilangkan ku jelema-jelema kafir hiji punten manawi telepat adalah sedekah dan mulai ayeuna mah ka jelema-jelema Islam teh ulah sinar sepeun kana sedekah utos beda di sekolah MI mah di sekolah SD mah aya bantuan operasional sekolah baheula mah disebut BP3 umur bulan sok bayaran ayeuna mah bebas mun teu salah sampai SMA leres ayeuna teh madrasah diniyah der teh TKA LA mungut bayaran eta ngomongna bayaran padahal geuning syarat hayang elmu hasil teh pan kitu salah sahijina wa bulghatin make duit bener teu sabab segala sesuatu di alam dunia urang butuh duit tong boroning jelema hirup cacakan maot ge butuh doa kadang geus ngadoa bewe ngadoa bare duit banyak mayit butuh duit meuli naon titip angkat sok singkat yuk mudah-mudahan urang mah ngadu ka Allah komo dina sasi Rajab manawi lopat hiji kasayan ku Allah bakal balas janten 70 mudah-mudahan sasieun sawijireun utus korban keun urang kangge terselenggarana ieu acara sing dibalas ku Allah kalawan pembalasan anu berlipat-lipat ganda amin ya Allah ya rabbal alamin kudu tegas 4 jam cirina naon cirina samping geus morosot mah aya Tuhan geus meunjeun eureun ya maafun dengan kasebut walas nasi kuring kegaduhan dosa kesepuhan hari simkuring tetap berangkat di bumi kesepuhan wih di suka negara perlu langsung kan dia simkuring sami terus dia bagian mencolaknya dan bertukang nasi dia maka simkuring ulah keren-keren ngapunten kira konsentrasi malum lihat anak pembeli di mata atau bumi tapi salah sebalik itu mudah-mudahan namun ayat cariosan simkuring lulus senang sama tahu baik sering hidayah ya Allah mudah-mudahan jadi ilmu lepat nama bil khusus kakak sepuhan dulu simpuling dari simpuling sebagian mungkin yang jelaskan masalah hukum agama pasti aya lepatna daripada leresna hoyong panglareskeun deui supaya ulah janten fitnah ka masyarakat demi Allah ridho billahi taala kuring salah panglareskeun ka sepuhan supaya kuring ulah sasar jeung nyasarkeun batur demi Allah ridho billahi taala dan meureun timbulna tina kabodohan di simpuling mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa taala sakitu kabeh hatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu alhamdulillah bina kuku pasar tausiah me sekaligus nyerangan karena saya juga di situ di kampungan kegiatan. Tapi kampung kita saat itu kebiasaan di begitu. Nah dulu kita rasa segala peraturan, bukan kita rasa akhirnya. Bila itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Makan. Makan.
Hei. Mang Mus. Maksudnya Mang Mus ya mempengkena ayah ya.